Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia, sampurasun wargi-wargi sadaya. Bingah bagja tur kumbira kanggilang dina leresan ayeuna tiasana pangan deui kasugri pamiarsa dina pedaran acara dongeng enteng. Dina leresan ayeuna kanggilang baris medar hiji carios enggal anu dumasar kana kasang tukang sajarah nu aya di wewengkon Banjar. Ieu dongeng teh ditulis ku Yasana Aan Merdeka Permana. Dinten ayeuna urang tos nincak bagian kadua, urang baris medar hiji carios dina judul Rusia Rawa Onom Rusia Rawa Onom. Nyages kitu mah teu bisa kukumaha. Aki darum kudu tuhu kana karep anu jadi dunungan. Tepikeun ka dina waktuna sagala geus ditataharkeun, sababaraha urang kubu diajakan pon kitu deui sababaraha urang camat oge diajakan. Aya kuwu Cisontrol, aya kuwu Cibeurih, aya camat Rancah. Sararea geus saged gurupa-rupa kaperluan keur moro. Sararea arindit ngalabring kana kuda kitu sote para pangagungna. Dari sabangsa Ponggawa angot kalangan badega amahnya mubrut we leumpang gancang nuturkeun nyongklangna aletan kuda. Ngantung untungna juragan bendara wadana mah teu momokahaan ngabedal kuda. Da apal tukangeuna aya Ponggawa jeung badege anu nuturkeun bari mancal. Angot pan anu teu kana kuda mah papada angkaribu maka rupa-rupa pakarang keur moro. Aya anu nyolendangkeun gondewa katut jamparingna, aya anu manggul tumbak jeung cangkala. Badege anu tiluan mah nyaeta Kang Ujer, Jang Dayat jeung Lendra kabagean ngangkut kadaharan jeung inuman keur botram di pamoroan. Kusabab rombongan miangna bada subuh atuh teu tepi ka tengah poe oge geus anjog ka sisi Ranca. Nu disebut Ranca teh sabenerna mah teu sagemblengna wilayah cai. Lolobana sampalan anu paselang jeung leuweung geledegan. Mireungeuh ti kajauhan jigana leuweung teh mun diasupan mah bakal poek mongkleng. Eta we deka bireungeuh ngabeleg-beleg hideung, ngabeleg-gedeg hideung di sababaraha tempat rabeng manuk peting kalayang. Sakapeung ngaronom dina ponclot tutuwuhan badag. Sakapeung ka kalayangan luhureun reuma. Rombongan teh mapay jalan satapak ka sugri ngan jalan satapak teh teu lidi. Malah di sababaraha tempat mah jiga anu pegat lantaran katutupan ku tutuwuhan sabangsa eurih jeung saliara. Ukur nandakeun yen sanajan ieu tempat teh ieu jalan satapak kungsi dipake liliwatan jalma. Tapi anu nincak ka ieu tempat jumlahna arang malah kumireungeuh jalan satapak jembet ku tutuwuhan. Hartina ieu tempat lila tara kasabak ku jalma. Kang Ujer, Jang Dayat dibantuan ku Lendra kapaksa kudu nyacaran heula sabangsa tutuwuhan sangkan jajalaneun anu jembet rada kabuka. Ngan sabot Kang Ujer nyacaran tutuwuhan jembet, Lendra ngagorowok. Awas Kang, awas cenah. Awas. Atuh Kang Ujer sasat ngajol katukangeun bakating kureuwas. Aya naon teh? Kang Ujer ungah ringeun. Nu sejen ge sarua pating curing hak malah sababaraha kuda mah ngabret.
ngacungkeun suku hareup duanana kadenge sorana huam hiem jiga aya nu dipikasi. Aya naon ieu teh? Juragan Bendara Wadana oge tumaros kaget. Itu tuh Lendra nunjuk ku turukna semu ngeleper nunjukna ka palebah anu jembet. Kumahan teu ngeleper sabab manehna mireungeuh lentah sagede guguling, lentah nyurungku lalaunan ngajauhan jalma. Anya naon ieu teh? Aki Darum oge tumanya sebab Lendra mani jiga nu sieun pohara. Aya itu tapi entos leungit aya nama. Tos teu aya. Ceuk Lendra masih keneh ngawas-ngawas kana rungkun bala. Bareng jeung omongan Lendra kitu, kuda-kuda gera repeh kajaba ukur kukulintingan jiga anu rumegag, naha diteruskeun atawa entong eta lalampahan teh. Teu balik maneh mah. Owa geumpul ka sadarea. Cikang Ujer bari ngajakan nyacaran deui tatangkalan jembet jang muka jajalaneun. Atuh der nyacaran deui saliara. Lendra mah ngabubat babitkeun kolewangna bari culang cileung da sieun aya papanggihan deui. Rombongan maju saeutik-saeutik nuturkeun anu nyacaran kareumbi jeung harendong jang ngabaladah jalan. Sakapeung jalan satapak teh kageueum ku cai ranca, malah lain sakali dua kali bae sukuna ti belesak kana ranca anu pinuh ku embel. Atuh awak kuda dijait bari direreyang ku sababaraha urang. Ayeuna geus tepi ka sampalan anu eurihna jarangkung, ngaluhuran embun-embunan. Sabot keur nyongklang dina kuda. Camat Cibeurih ngagorowok bari nuduhkeun ka tebeh sampalan beh ditu. Itu cenah ngagorowok. Kang Ujer geus ngajol deui ka tukang bakat huruf pas. Duh kabayang ka sugri pamirsa. Si Ujer mah teu kaopan. Si eta mah. Si Ujer mah jelemana teu meureun kumaha nya. Geh-geran eta mah teu kaopan. Aya nu ngagorowok saeutik luncat. Aya nu ngagorowok saeutik luncat. Kitu tah waduh. Ya Allahu Akbar. Aduh ningeunna seuri alhamdulillahirabbil alamin nya. Aturun kayak urang teraskeun deui dawengna. Teraskeun Kang Ujer geus ngajol deui ka tukang bakat kureuwas, malah ayeuna mah Jang Dayat jeung Lendra ge sarua ngajol ka tukang. Nu dicipta-cipta ku Lendra mah malah sato badag jiga lentah sagede guguling teh. Aya naon euy, aya naon? Aya naon ieu teh? Ceuk nu sejen. Aya sabubuhan mencek, ceuk Camat Cibeurih. Sararea rungah ringeuh, malah lunga lengo jeung tatanggahan nuturkeun ka mana curug Camat Cibeurih nunjuk. Nyanyu hayu boro siapkeun jamparing jeung bandring ceuk Wuci Sontrol bari ngudar gondewa. Aki Darum marentahkeun badega nu tilu sangkan milu ngepung mencek. Maranehna tiluan mah nyadiakeun cangkalak tina tali rami. Lendra lumpatna panggancangna. Atuh lumpatna oge panghareupna cangkalak tina tambang tali rami geus sayaga. Digulung digandong dina tak-tak kenca. Ngan basa geus deukeut kanu dimaksud manehna ngarandeg. Heran liwat saking. Kumaha teu rek heran sabab anu pajah ceuk baturaya sabubuhan mencek teh da anu kapanggih ku manehna mah sabubuhan awewe. Aya heran aya resepna eta tuh da sabubuhan awewe teh meuni gareulis laluis. Rata-rata marake kabaya, marak samping pulas gandola, buuk rata-rata ngarumbay samet cangkeng. Teu marake pupur, teu marake gincu, tapi geulis bawa ngajadi kulit enai lucir bersih. Ngan edas maranehna bangunan nu tagiwur lumpat paburencai ka ditu ka dieu jiga aya nu dipikasieun.
kumahan tereksieun sabab sebubuhan jalma keur ngudag-ngudag maranehna. Malah sababaraha urang mah geus sayaga rek mentangkeun gondewa. Pegat ti kenca pegat. Pegat tiga tuh pegat. Jalma ting corowo. Malah sababaraha urang mah geus ting belesat mentangkeun jamparing. Ulah dipanah tuh, ulah dipanah. Ceuk Lendra gogorowokan. Itu teh bari nyepret birit kuda, tepikeun ka ku Wuci Sontrol anu keur mentangkeun panah jamparing ngabelesat nyawa ka mana. Mireungeuh peta Lendra ngahalangan ketakna atuh teu weudeul ambekna ku Wuci Sontrol. Bakating ku ambek gondewa dikulawingkeun rek dipake neunggil awak Lendra. Atuh Lendra masih dongko. Tapikeun katungtung mah gondewa tengah hiuk luhureun embun-embunanana. Ngan bae ku Wuci Sontrol leuwih mentingkeun nyusul sabubuhan mencek anu geus ngaburiak. Ka kenca ka katuhu batan ngaguguluhkeun keheul dumeh tekadna dihalang-halang ku Lendra. Mireungeuh sabubuhan mencek geus ting burisak belesat. Ku Wuci Sontrol ngabedal kudana saja nyusul-nyusul boroan. Para pangagung sejena oge ting buriak nyusul mencek. Aya nu ngabedal ka tebeh kenca, aya nu ngabedal ka tebeh katuhu. Malah aya oge anu bangblas lempeng anu tujuanana sarua papada ngaberik borowanana sewang-sewangan. Iwal ti Bendara Wadana anu teu pipileun mah anjeunna ukur ajeg dina kudana nyaksian para pangagung bawahanana ngababerik mencek ka ditu ka dieu. Ari maneh kunaon bet ganggu kanu rek moro mencek Lendra? Saur Bendara Wadana semu bendu kabadegana. Lendra anu digelendang ukur tungkul teu wani nembalan. Ujer, Dayat, gawat ka itu, milu nyusul. Maneh oge Lendra, milu ka itu. Saur Bendara Wadana. Atuh bertek Lendra lumpat saja nyusul Kang Ujer jeung Dayat anu geus mengpeng ti heula. Bendara Wadana rancah jeung Aki Darum nungguan keur moro. Bari aranjeut ceuleuh dina kudana masing-masing. Ngan edas di dagoan salila-lila becan aya nu baralik deui. Nah ngaberikna kamarana nya, saur Bendara Wadana. Kudana nyongklang ku kurilingan di tempat anu eta. Atuh pon kitu deui kudana anu ditumpakan ku Aki Darum. Ciga itu susul laki, ceuk Bendara Wadana. Upami jisim kaula nyusul, atuh salera di dieu teu aya nu ngarencangan sun, ceuk Aki Darum hariwang. Moal naon? Cig we susul sejen, walon juragan Wadana. Ku sabab kitu parentahna atuh Aki Darum gasik ngabedal kudana. Mangpret mangpeng kaharepkeun. Aki Darum diutus pikeun neangan ka mana lumpatna anu keur moro. Tapi manehna leuwih merhatikeun kana nasib barudak ngora anu tiluan. Nyaeta Kang Ujer jang Dayat jeung Lendra. Nu matak anu pangheulana disusul teh nyaeta nu tiluan. Kitu sababna Aki Darum lumpatna mangpeng kahareup teh manehna nyaho barudak anu tiluan lumpatna ka tebeh dinya. Hatena rada seber sieun barudak kabeh ngalaman bancang pakewu. Kumaha oge. Ranca bingung teh, kaayanana masih sangat. Barudak anu tilu teh masih kurang jejeuhan. Sok taraboga tata ti duduga peryoga hormat ka anu ngageugeuh patempatan sangat. Ceuk pikir Aki Darum sabot ngebadal kuda. Sangkaanana beuki goreng sabab di tengah jalan manggihan cangkalak ngagunduk. Kamarana anu bogana teh ha? Aki Darum nyarita sorangan bari turun tina kuda. Tur ngojengkang nyokot gundukan cangkalak anu ngalumbuk dina taneuh becek. Teuing eta cangkalak bogana sahangan Aki Darum apaleun pisan anu mawa cangkalak mah nya tambang wadel jeung nalian satoboroan. Iwal ti Kang Ujer jang Dayat jeung Lendra. Kamarana nanya budak teh jeung tabang keur nyangkalak satobat ngalumbuk ditinggalkeun deui.
cek Aki Darum hariwang. Sabot gitu kuda anu ditumpakan nangtung jengke bari huamhim sapasang sukuna anu hari prorowesan. Jempe saya teh Gambir. Cek Aki Darum ngusapan punduk si Gambir kuda kamemetna. Aki Darum nurata ret kitu ka dieu paingan si Gambir jiga aya anu dikasieun sabab teu jauh ti dinya aya orai sanca sagede ping-ping ngalumbuk. Bawa barudak diteureui orai sanca omongna. Tapi Aki Darum apaleun beuteung eta orai masih keneh kempleng. Lamun geus neureui awak jalma tangtu bakal dayut. Tong boroning kudu neureui barudak anu tiluan. Adalah neureui awak Kang Ujer tangtu kapanggih sabab si Ujer mah lintuh besekel. Orai sanca sunggutna calangap bari disada hos-hosan jigana manehna ti resepeun asa kaganggu ku manusa. Meungpeung orai acan daek ganggu Aki Darum ge embung ganggu celak maehna kana kuda deui. Kuda dibedal beretak lumpat deui semu ngabret. Sabot keur ngebedal kuda lapat-lapat ti jauhna ka bireungeuh aya nu keur lulumpatan. Hei, Cang Lendra, eureun heula eureun. Aki Darum bogorowokan itah Lendra eureun lumpatna. Jigana kadengieun ku anu gegerowan da buktina Lendra ngarandeg bareng ngalieu. Aki Darum, Lendra nembalan. Malah Lendra ngabertak lumpat nyampeurkeun Aki Darum ngapanana ngahegak. Itu bendara wadana milarian. Da bohongan alat polo di barawa ku Arandika. Kamana nu sajana? Cek Aki Darum. Tapi Lendra masih kena heserek ta carita. Ngan ambekanana masih kena ngahegak. Nyawa tuh. Tadi oge para pisah ieu teh. Akhirna Lendra bisa nembalan. Baruk. Paparisahnya. Cing kira-kira nak kamarana anu sajana? Nyaw kemana wing kelieur teu bisa mikir tembal Lendra. Hayu atuh teangan bisi aya bajang pakewu. Cek Aki Darum bari nitah Lendra ngabonceng dina tonggong kuda tukangeun manehna. Neangan kemana Aki? Nu ngaranna neangan mah nya kamana we sia teh? Kuda nyongklang lalaunan da jiga namah beurateun ari ditumpakan kuduaan mah. Ongkoh jajalaneun teh becek jeung rada jero sabab loba leutak embel. Nda ka mana eta Aki? Cek Lendra sabab Aki Darum mawa kudana kadu jembet-jembet. Lamun di tempat anu negla teh kapanggih nya kudu neangan kadu jembet. Cek Aki Darum. Pamustunganana Aki Darum mawa kudana ku kurubutan ka tempat anu jembet ku wakayon. Malasup ka jero leuweung anu poek. Ku sabab cahaya panon poe teu bisa norobos kadinya. Beuki jero beuki jembet malah taneuh ge beuki baseuh jeung ngebelesek alatan embel teh. Malah pamustunganana mah duanana tarurun tina kuda sabab suku kuda beuki babalasekan susah ngalengkah. Dua anana ku kurubutan yangan Jang Dayat jeung Kang Ujer. Talikeun we kuda mah di dieu, bisi susaheun ngalengkah, ceuk Aki Darum. Sanggeus nalikeun kuda duanana leumpang deui ting sulusup kana sela-sela rungkun. Aduh mani aratel jeung paderi ki Aki. Kade, rada nyisi kalebah dieu ieu. Sabab di tengah mah embal jero embalna teh, ceuk Aki Darum. Dua anak tingku ciprak menang sababaraha jongjonan. Tapi ken kahiji waktu mah Lendra nunjuk ka tebeh ditu. Hari itu sah anu awak nanyang saya dina catang kainya. Aki Darum mah geus ngocepat ngajugjug ka palebah dinya. Lendra gasik nuturkeun tukangeunana. Jang Dayat. Kunaon sia rebet nganaon hees dina catang? Aki Darum nguyah ngayeh awak Jang Dayat. Kasugri pamiarsa, urang ngaso heula yuk Kang. Hantem we ngadongeng, mana geus ngocupruk kitu tah, geus ngabudah tah sungut. Heuh nya. Nya tah, kasugri pamiarsa mah urang ngaso heula ngaso ah. Nu bade ngopi mangga eta mah. Ah, akang mah deka cai we heula lah. Nya sok ngaso heula nya kasugri pamiarsa, urang lalasan heula ngas. Kumaha Kang? Sabada ngaso? Tuh kan, katingalina teh jag-jag deui ari geus ngaso mah. Sok atuh der-der ah, diteruskeun deui dongengna.
Nya nuhun pisan. Kasugri pamirsa ku bargi cek kopi nangis di ampihan deui ku ieu si Oo. Teu urang teraskeun deui dongengna nya. Mangga ah. Sok kabarajeun deui kabarajeun ah. Urang teraskeun deui hanca dongengna. Mangga wilujeng dangukeun. Dar ah. Sanggeus nalikeun kuda duanana leumpang deui ting sulusup kana sela-sela rungkun. Aduh, meni aratel jeung pareuri ki yaki. Kade, rada nyisi kalebah dia ya. Salah di tengah mah. Embalnya jero embalna teh. Ceuk Aki Darum. Duanana ting ku ciprak meunang sababaraha jongjonan. Tapikeun kahiji waktu mah Lendra nunjuk ka tebeh ditu. Hari itu sah anu awak nanyang saya dina catang kainya. Aki Darum mah geus ngocepat ngajugjug ka palebah dinya. Lendra gasik nuturkeun tukangeunana. Jang Dayat. Kunaon sia rebet nganaon hees dina catang? Aki Darum nguyah ngayeh awak Jang Dayat. Udang Jang Dayat, Jang. Eta celana merosot kitu. Wirang deuleu eta kapanggih ku awewe aduh. Jang Dayat teh kumaha ye teh? Ceuk Lendra bari memener calana sontogna. Sabab ngoyondon ka handap neang nengah bitis. Atuh bobogaanana ka mana-mana. Aduh, leuleus. Kadenge Jang Dayat nulisik lalaunan ngan tetep we ngedeng keneh. Leuleus kunaon? Omong Aki Darum. Ku Lendra awak Jang Dayat disina cengkat. Leuleus, aduh cenah. Leuleus teh bedah naon cenah teh? Aki Darum nyentak da can ngarti. Uing gepan leuleus Aki datos lulumpatan teh ya. Ceuk Lendra melaan baturna. Da uing mah leuleus lain dometas lumpat. Jang Dayat ngejawabna beda jeung Lendra. Geus kitu Jang Dayat nyarita khusus ka Lendra. Padahal mah mun maneh miluk kawing mah meureun sarua untung cenah. Untung Pedah naon? Untung pedah naon ieu teh? Lendra kerung geus kitu ngalaret ka Aki Darum. Aki Darum mah keur neuteub seukeut kana beungeut Jang Dayat, atuh Lendra oge pipilueun neuteub beungeut baturna. Nya beungeut Jang Dayat teh rada pangli, lain pangling pedah jadi kaset ngan beungeutna jadi haropak, pipi kemong, panon celong ngelok ka jero kongkolakna. Kumaha wae jiga anu hudang gering lah. Eta deuk kunaon sakujur awak sia loba bentol jiga urut tatu kitu? Ceuk Aki Darum bari mariksa. Lendra oge sarua mariksa tetela di sakujur awak Lendra pinuh ku tatu, siga barolong tur aya getih garing dina urut tatuna. Awak sia mah urut dicocoan ku ratus-ratus lentah teh deuleu. Omong Aki Darum. Dicocoan ku ratus-ratus lentah. Jang Dayat ngahulang. Ah, da lain lentah. Pokna geus ngahulang deui bae. Eta mah atuh urut dicocoan lentah deuleu. Aduh, menen teu percaya nya. Ceuk Lendra. Demi ngadenge yen sakujur awakna beak dicocoan ku lentah. Ngan rumpuyuk bejang Dayat ngarumpuyuk ka piuhan. Atuh awakna pada nyekelan da bisi labuh tina catang kai. Gewat ngan daun babadotan. Urang balur awakna. Ceuk Aki Darum. Sanggeus manggih sababad daun babadotan ku Aki Darum dirieus terus dipopok-pok-pokkeun kana bagian awak Jang Lendra. Sabot mopokan anu tatu pangangguran diitung ku Lendra. Be, nu tatu dicocol lentah teh aya puluh-puluh na kieu nya geuning. Duh, manggeus matong ribut sia teh. Sok we urus heula batur maneh.
Sabab aki mah dekna nganu sajena. Sarua panaleungit ieu teh. Ceuk aki darum ngojengkang geus kitu mah muru kudana teh. Ari Jang Dayat anu keur ngagoler teh ditanya ku Kilendra. Ari Jang Dayat kunaon atuh ngantep awak dicocoan lentah sakitu lobana? Ceuk Kilendra sanggeus aki darum indit tidinya. Teuing lieur nembalanana. Da sabenerna mah uing malain dironom ku lentah. Tapi dikuriling ku ulas-ulas awewe geulis dulu. Ceuk Jang Dayat bari darada nerangkeun kajadian anu kaalaman ku dirina. Cenah basa hari tadi titah berburuan welasan mencek teh teu kapanggi. Ngan di tengah leuweung, uing manggihan hiji imah pangagung, basajan tapi resik. Di pekarangan anak teh meni baca tartangkal rupa-rupa kekembangan. Pakaranana di amparan ku batu di sisi laut rupa-rupa warna. Aya batu gading, aya batu bodas, aya bulau jeung anu beureum bata lah pokona mah endah pisan ngatinggalina teh. Ceuk Jang Dayat. Resepnya mirengeh baca carna batu di basisir. Nu leuwih nareka ti deui mah. Duh, lain bersekan eta imah euy. Naon atuh menawi? Pangusina deuli pangusina atau kabeh awewe gadulis maranis. Gitulah. Umur belasan, nya paling kolot 25 tahunan lah. Kitunya, omong Lendra semunga hulang. Panona neuteup ka jauhna jiga anu ngalamun atawa jiga anu nginget-nginget hiji kajadian anu kungsi tumiba ka dirina. Beuteus sangka euy. Uing teh disuguhan dahar inum. Uing teh disuguhan dahar inum meni sagala ngareudah. Ceuk Jang Dayat. Oh, kitu nya menawi. Aya bakakak hayam. Aya pais lauk mas. Aya lah pokona mah sagala aya pokona mah. Oh, kitu menawi. Tapi anu leuwih geunah mah lain teh eta wungkul. Naon anu leuwih geunah teh eta teh menawi ya mah. Abdi hayang uning menawi teh. Kabeh marbutkeun uing. Kabeh hayang ulin birahi. Nah jadi kitunya. Ceuk Lenda bari jebi tapi bari ngahulang. Cenah eta awewe gaeulis maranis teh parebut hayang ulin birahi jeung Jang Dayat. Atuh jiga anu kokoro manggih mulud kabeh ge eueuh nu ditolak sasat kabeh diladenan. Nu matak basa kumaha dihudangkeun teh. Ieu awak meni leuleus satulang sandi. Ceuk Jang Dayat. Lendra ngahulang salila-lila. Kabita nya maneh. Ulah gitu Lain kapita ngan pengalaman Jang Dayat gitu teh hampir ke alaman ku uing teh. Maksudna diajak ulin birahi ku awewe geulis. Ceuk Jang Dayat. Lendra unggeuh. Atuh maneh oge jiga uing meureunnya. Tapi Lendra gideuk. Tadi pas ditita ngudak mencak. Uing mah teu mireungeuh mencak tapi welasan awewe geulis. Nya gitulah. Umur-umur jekekan. Salah sahijina ngaku ngaran Nyi Maidah. Nya saurang ajak ulin birahi deh. Ceuk Lendra. Diladenan jiga uing atuh euy. Henteu. Itu naha tuh. Kahiji lain muhrim, kaduana bisi lain jalma biasa. Tembal Lendra. Lah, loba ting-ting nembangan hirup teh. Omong Jang Dayat jebi. Nu jelas, nu ngaku ngaran Nyi Maidah teh lain jalma eta teh. Ceuk Lendra. Kumaha nyaona? Pas aku aing ditolak kareta kene roba ucud jadi lentah sagede gulungan kasur. Maju ngejurung gunung lumpat kan rungkun jembat. Ceuk Lendra. Nah jadi gitunya. Awak Jang Dayat ngeberi gidik. Nah maka ngeberi gidik. Lendra heraneun. Nya sieun we atuh aya lentah sagede-gede teuing mah. Ceuk Jang Dayat. Geuning eta awak anjeun raca tapak dicocoan lentah. Kok apa? Ieu mah ku bibi ulas-ulas awewe geulis ceuleuh. Ceuk Jang Dayat ngabantah. Di mana? Di mana resik teh? Mana ayeuna imahna cek? Abdi hoyong ningali.
Jang dayat luak lieu ka ditu ka dieu tapi sakuriling bungking ukur leuweung jeung jembet narupa-rupa tutuwuhan. Ah, mana manjok kuting sieuna nah. Geus pugu uing mah digugulung ku ulas awe ge geulis. Ceuk Jang dayat ngan saterusna bulu pundukna ting saria. Tunda lalampahan Aki Darum jeung Lendra anu rek neangan Kang Ujer. Ayeuna urang ngabandungan lalakon ku Wunang Gela jeung ku Cibeurih. Ti heula disebutkeun para pangagung ti kawadanaan rancah anu ngayakeun acara moro teh di tempat pamorowan nyusul-nyusul borowanana ka mana karep. Sasat aya nu ka kaler aya nu ka kidul da puguh ceuk titinggaliana mah mencek teh riab lalumpatan ka saban mazhab. Maranehna duaan keur nyusul-nyusul mencek hiji anu lumpatna ka lebah dapuran haur gereng. Dua anana pada ngebedal kuda sagancang-gancang. Sabab ulah kapanderian ku borowan, sawaktu mencek nyusup ka leuweung jembet, maranehna oge nilu nyusup ka eta tempat. Eureun ku Cibeurih lah, eureun. Aya naon ku Wunang Gela? Dua anak narik kuda, narik tali kuda tepikeun ka kuda nu ditumpakan teh ngagabret reuwas. Sapasang suku hareupna diacung-acung bari disadahi hiemban. Porowan urang teh lumpat kemen di geuning. Kalah ngilas ye teh. Jika nama ngulewat ka rungkun jembet Hayu urang tuh terus susul we lah. Hayu urang terus susul. Sok ke Wunang Gela mah sagikeun tumbak mun mencek keluar tong asa-asa. Tiruk we ke tumbaknya tembal ku Cibeurih. Ah, endong ditumbak karunya. Mending dicangkalak we nya, wayang cangkalak. Nya sok kadinya. Nu penting mah beunang we. Tekung silila ti lebah rungkun jembet kadenge sora kokorosokan. Kuda anu dua dibedal sina ngalengkah salengkah. Rada lila sakedeung boh ku Cibeurih boh ku Wunang Gela rencepan tarurun tina tonggong kuda. Maranehna ngadeuketan rungkun sababnya didinya datang anu kokorosokan teh. Malah tekung silila anu ngurumui kaluar ku Wunang Gela rungkun dirungkup ku cangkalak. Malah ari ku Cibeurih mah geus langsung ngarontok maksudna endek nalikung borowan. Ngan sabot geus atra kana borowan duanana karaget. Kaget lain meumeusan. Kumaha henteu rek kaget. Sabab tetela anu kumarenha diboro jeung endek dicangkalak teh nyatana mah jirim awewe. Ai. Nah abad ngarungkup bikang ieu teh. Hei, kunaon bet aya di leuweung? Jadi bae ku akang karungkup lah si nyai mah. Cukup Wunang Gela bari ngudar deui cangkalak anu nalikung awak awewe. Si awewe teh disangkeh da jiga rek ngarumpuyuk labu. Ai. Mangke heula lagi ku. Montong gagabah ngaguna si ka kaum Hawa. Piraku awewe sagelis-gelis endek dicangkalak. Ceuk ku Cibeurih bari saruanahan awak si awewe. Atuh duanana siga anu keur parebut nyangke awak awewe. Saha? Nyai teh kakasih teh saha? Jeung keur naon sok sorangan di tengah leuweung deh. Boh ki ku Wunang Gela, boh ki ku Cibeurih sasat papa heula ngasongkeun pananya anu sarua. Nami jisim abdi mah santimi. Orang dieu we ti ranca bingung. Naon dosa jisim abdi beuti cangkalak? Ceuk Nyi Santimi. Sorana halimpu jeung andalemi. Deudeuh teh nyai hampura-hampuranya. Si Kakang bisa ngarungkup awak nyai ku cangkalak. Nya hampura. Ceuk ku Wunang Gela bari papariksa.
karena kebagian awak Nyi Santimi. Omayu wake kuwu. Nah make kudu rugo peragapkan awak sagala. Ceuk kuwu Cibeuri. Eta bawaning ku asa dosa. Jeung asa kayungjun we ku geulisna. Ceuk kuwu Nanggela. Henteu sabiasa tukang. Malah manuhun. Aya wireh jisim abdi lepas tina mara bahaya. Ceuk Nyi Santimi. Aduh. Nah saha? Kasaha nyebat si kakang teh nulis. Ceuk kuwu Nanggela renghap ranjuk. Nya jisim abdi mah kaduaanana we. Tembal Nyi Santimi seri letik bari nungkup biwir ku Ramona. Bohate kuwu Cibeuri, bohate kuwu Nanggela ngalenyap. Aduh, aya kuraos eta swanten, Nyai. Hayu atuh. Ku akang urang anterkeun ka lembur. Hari waktu tengah leuweung sorangan mah Ceuk kuwu Nanggela deui. Keheula hari celira Nyai teh. Tos gaduh kikindeuan atawi tos janten randa ieu teh. Ih. Sia ka mana wae? Kuwu Cibeuri ngagebes. Abdi mah nyorangan bae, Kang. Bu, ku hawatos eta. Ceuk kuwu Nanggela. Mana ku goreng nasib ane ka teh Nyai? Kuwu Cibeuri motong. Atuh perlu aya nunang tayungan hirup teh Nyai nya. Pokna. Eta jeung ku Cibeuri gaya ku calembeng nya. Kuwu Nanggela megat kalimah. Pamustungan anak eta kuwu teh anu dua papaheula ngolo-ngolosi Nyai Santimi. Lat wae poho yen marehna teh keur moro mencak. Jeung kuwu mah antosan we di dieu lah. Sabot si kuring jajab si Nyai lah. Ceuk kuwu Nanggela. Aya ku harianeun. Ari keur susah hayang babarengan. Ari jang pakasenangan hayang ku sorangan. Ceuk kuwu Cibeuri teh suka. Nyi Santimi sering ngahkai basa mireungeuh lalaki anu duaan teh keur parasea. Teu kedah silih awankeun kitu. Henteu sae kenging rejeki ngadan parasea. Tos sawios, da jisim abdi masih baruga alit oge. Moal saep 7 badugeun. Sawios sancengan duaan. Ceuk Nyi Santimi matak reuwas anu ngadenge. Gagabah mah nya bikang direreyang kuduaan. Ceuk kuwu Nanggela malotot. Atuh ari kiat mah teh janten pamengan. Geuning selera oge kiat ka istri opat. Tembal Nyi Santimi. Beuh, Nyai eling Omong kuwu Cibeuri. Bae tong dipungpang. Ari kitu ku hayang nama. Jang kuwu. Ceuk kuwu Nanggela. Nah orang teh rek sakokoh. Ceuk kuwu Cibeuri. Cai kopi sabakong mah teu nanaon sakokoh. Tapi ari bikang hiji keduaan mah mangke heulaan atuh. Cenah bari sewot. Das kasugri pamiarsa. Waktosna yeuh teh teh kapan rupina teh. Atuh kasugri pamiarsa waktosna rupina teh nya da urang mah kasangkar ku waktos geuning. Urang cikapkeun dugi ka dieu we heula pederan acara dongengna. Enjing urang baris teraskeun deui dina waktos sareng galura anu sami. Kang Gilang sapara kancang haturkeun nuhun. Wilujeng kantun permios.